bener mah bener ta doa tapi lain pakna. Kalau surang doa anu biasa Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman bener mah bener kan. Ngan eta kan paranti subuh. Berarti tadi nyana meureun subuh tah teu macak wari qobo ye. Saparantina atau kos takbir bae bagus tapi dibaca wari teu bagus. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd atuh kan bagus mantak naon dibaca terus-terusan kan Nabi jatuh instruksikan tama paranti lebaran tah Allahu akbar hudang ahli kubur euy lebaran euy barang janteu woi nipu ya kurang ririwaan penipu ya ayo paranti ngadoa ge paranti umroh paranti haji paranti sa'i jadi diterop-teropkeun teh naon sih dibaca ku urang kuari ge eta mah masalah tah doa anu eta mah paranti sa'i mah toab masalah ngan aya saparanti coba lamun doa pelet dibaca bari ngariung Allahumma layyan qalba sarwiti binta sarboah kama layyantal hadid li Daud alaihi salam cak nu boga imah kiamat sih ngadoa salain deui asal ada lain deui padahal kan bagus maknana mah bagus Gusti muga ngaleuleskeun ka hate sarwiti binti sarboah sakumaha ngaleuleskeun beusi ka Kangjeng Nabi Daud alaihi salam wa kamalayan ta Daud sakumaha Gusti ngaleuleskeun beusi ka Kangjeng Nabi Daud lain ya Allah qalba sarwiti ilayya ngaleuleskeun Gusti hate sarwiti ka abdi wa habibni Allah cek nu boga iman lain deui asana ieu ieu doa tilok dipake ku kiai nu sejen asana ieu teu nerop ka doa tak jadi kumaha ge jadi tetep bae kudu make doa nu biasa ulah panjang-panjang ieu mah doa perang dibaca kaf ya ain shad ha mim ain sin qaf bari kikituan doa perang atuh pasti beres dah berair kos kiai mun aya kiai kos kitu kurang mending gantung bae lah teu nerop da kiai teh aduh misalna orang nyalateun aju doana aya praktek doa jang urang Allahumma ya ghaniyu ya hamidu ya muhidu agnini ya Allah agnini ya ieu keur maot imait dihareup agnini ya Allah agnini bihalalikan